Sampurasun, tepang desa Rengsimpuring pun mutiara Aurelia Putri dina program Warta Sunda. Aya warta nu wae dinten ayeuna teh. Mangga urang sakseni warta salengkepna. Hujan gede anu karandakan di kota Cimahi. Poe Jumaah paso sore. Ngabalukarkeun sajumlah hinjalan anu nepungan kota Cimahi Bandung. Kakeumcaa sajumlah kendaraan boh motor boh mobil rea anu mogok nalika ngalalarkeun ka eta jalan. Pian tingeum jalan eta caah teh ngeueum sajumlah imah warga. Nya kawas kitu kaayaan Jalan Amir Mahmud Kota Cimahi anu kakeumcaa. Di jalan anu nepungan Kota Cimahi jeung Kota Bandung fungsi katutup lantaran cai anu ngeueum ketika 50 cm. Sajumlah kendaraan boh motor boh mobil anu maksakeun mentasang caah. Rea anu mogok, pian tingeum jalan nasional. Caah di Cimahi ngeueum sajumlah pamukiman warga di Jalan Amir Mahmud. Bari make pakata sapuratina. Warga nawu cai anu asup ka imahna. Caah anu karandakan Kota Cimahi baluka saluran drainase anu goreng katambah intensitas hujan anu gede. Warga anu patarajang caah miharep pamarentah Kota Cimahi sagancangna bisa ngumpulan eta caah. Pangna kitu kiwari geus mimiti nincak usum ngiji. Pamirsa, mun sakitu anu kapihatur program Warta Sunda dinten ayeuna. Simkuring pun mutiara Aurelia Putri amin hibur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.